Cinta itu musingkeun. Cinta, cinta, cinta itu musingkeun. Loba jalma nu dinyeri hatekeun. Cenah cinta teu mandang materi jeung fisik. Anggur we dibere nu kitu mah kalabur. Punten. Eh, salah, salah. Hai teteh, boleh kenalan? Si. Anjing ngaremungan lu. Teteh, abi emang terkenal ka teteh. Abi nuju milarian calon. Teteh kersa teu jadi bojo abi? Ya, kabur ya. Kemana teh? Teh. Bobogohan nepi mang tahun-tahun maneh sadar teu maneh halangan jodoh batur. Sedih itu kalau satra dengan kau. Jangan tanyakan sapu rasa untuk kau. Lamun sakirana geus teu betah kajen keneh ingkah, percuma daripada ngabatin. Jalan kehidupan masih keneh panjang dan nu ponok mah anrok miabi. Ulah waka bobogohan ari sakirana can siap pipisahannya, intina mah jalani heula we cing enjoy. DJ ASR. Cinta mah saling ngelengkapi lain saling nganodai. Cinta kadang nyieun bahagia ataupun sabalikna. Berakit-rakit ke hulu. Haben we berakit-rakit ke hulu. Ke heula atuh, dengekeun heula. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Ayeuna rek tahun baru, piraku maneh masih keneh sorangan. Urang bogoh ka maneh, maneh bogoh ka si itu. Oke, fix kita bertiga jodoh. Lamun aya jelema anu sok pang aingna jeung beuki nganyenyeri, cing leuleus huntuna. It's the motherfucking Eagle Double G. Cinta paduli teuing ah. Buat apa kau susah memikirkannya? Capek. Bukan lautan, hanya kolam susu. Pohokeun mantan, fokusnya sama aku. Usahlah dalam langkah-langkah akhirnya. Mending yang lain yang ngertiin kamu, bukan pasang wajah yang bagus. Tong kosong nyaring bunyinya, hate akang kosong, keun bae dong neng isinya. Nya ka neng karena Allah hai karena nafsu ari aa. Sakitu heula video di Gokil Alerginya, hampura lamun teu ngahibur, next video leuwih ngahiburnya. Eh, ieu perkenalkeun heula, ieu marane bisi rek kenal, karena itu tuh bisi rek kenalan jeung barudak ieu ya, baturan urang unggul gareulisnya mojang cangkuang, cangkuang, cangkuang heeh. Jadi perkenalkeun heula ka subscriber Gokil Alergi. Ieu sa ngaranna? Abi Nining Widya, Neneng cantik. Tong hilapnya. Dah ke heula, ieu mah perkenalkeun heula, perkenalkeun ieu mah jul hoyong ieu yang kawin. Alena tadi jadi lucu. Bae di dieu lah ya, ieu mah biasa rada malu-malu bagong. Ieu kenalkeun ieu saya. Neng Imas atau Teu kenalkan ya. Sok. Kenalkeun nami Abi, Neng Imas. Heeh, terus terus. Terus naon deui? Heeh. Iya, alamat rumahnya di mana? Cenah bisa aya nu sumber jodoh sudah dekat. Oh iya iya. Saya nu rek ngapel maksudnya. Iya, alamat rumahnya di mana? Di mana, guys? Cangkuang, Cangkuang. Di Cangkuang. Ya, terus naon deui? Enggeus. Kayak Instagram, Instagramna sebutkeun. Instagram. IG-nya Imas Imas 28. Heeh, tah follow-nya tah nu di handap. Jangan lupa follow. Follow. Ya saya Nama nama ah, Sunda atuh urang Sunda. Nami abdi Nita Rahayu. Heeh, terus Abi Imah teh sih. Sunda teh. Oh, ngomongnya Sunda Sunda. Sunda we. Bumi Abi di Cangkuang. Terus Nanti tong hilap di follow IG Abi Nita Rahayu. Oh iya, di handap Nita Rahayu. Oke, follow-nya tong hilap. Ya hiji deui malu-malu bagong. Mangga mangga. Nabi Abi Nining Widya, Iya, Neneng itu. cantik. Iya gitu. Sa RCM, sa Jawa Barat, sa Kabupaten RCM Bandung. tak apaleun, Oh, barudak. Ranca Mekar Cangkuang RT 2 RW 10 Hampir. Kecamatan Cangkuang Desa Cangkuang Kabupaten Bandung. Oh, bisi nu rek apel. Disebutkan da ieu mah jomblo. Jomblo mun kahujanan kalau ka cai hujanan nu baseuh. Bumi Abi teh nu balikna ka sih anu balikna ka belah ditu pokona mah. Kaler Warna biru, warna biru anu pangageungna pilarian weh. Follow follow Instagram. Sareng Follow follow hilapnya, Instagram. follow heula IG Abi Nvidia 18 tong hilapnya. Oh, di follow lah. Tong sarombong. Ayo urang mah da teu boga Instagram teu kita boga gokil alergi. Follow-nya Instagram gokil alergi oge. Nya sakitu we nya videona hampura lamun teu ngibur lamun hey. Tupak ding ding hey, tupak ding ding hey. Dadah heula atuh dadah. Dadah. See you.